Sidawala datang di kenangan, aing datang di keplos-keplos, naon maksudna? Ada si Akang Sidawala mana mayar, mentak mayar. Ya mayar. Mayar samara. Bara. Cani anyu tapi. Nah, atuh ye. Kalau penting lamun di tukang mayar mah diharepkeun umum deuleuh. Saha anu mulut laku teh? Bapak Semar. Hah? Bapak Semar. Orang berbuka bubunya keluar bebas, emang lu tahu mana? Bapak Semar. Bapak, saya itu, bapak teh doraka. Doraka kain. Oh, dibalik. Cok, salila iya, bisa ngulakin cara kain teh. Diberi duit cara. Nah, doraka bapak kain. Apa diurus akan telur-telur? Hah? Diurus akan teh. Ya, aing mah digede sedus lagi. Oh, gede. Naon atuh dari? Naon maksudna bapak aing mun lagu teh naon?
hoyong. Jadi perbantuan aing yo, aing daerah tapi kan kabureung beungeut aing beda kieu. Ada kan ngabeureum di kamari kitu. Eh, kamari mah hejo. Hejo sih. Mulai era kunaon ari atang? Heuh, naon maksudna Bapak Semar mulut lamun sia kitu teh naon? Nyahoyong hiburan atuh meureun. Heuh, tong diturut tahan sia teh. Leuhung-leuhung mun dibayar sia teh danteu. Ya tepan biasa ge. Oh, teh aya nyaho Mas Semar teh makhluk eksperimen sia teh. Oh, makhluk percobaan. Ah, gitu. Tinggali saya tadi sampurna. Aku maha gitu. Tuh, manuk pinguin-pinguin lain, atu. Eh, apa kuatnya? Gentong-gentong lain, atu. Doraka, saya tadi. Doraka, doraka. Ayo, di bapak ayo, kudok kai. Batur mah pelak parete. Seletik teh paling gak 10 tuma. Baru dibalik bapak semangat. Iya, mau melak pare, nasirah. Lain pare, atu. Bodas. Awak kita, tu cek air. Nau Satria baca hitam, baca hitam yang lain tu. Air Satria baca hitam, baca nak kubul, kan hitam kau yang kubul. Sahat teteka. Oh si Semar. Hei, itulah. Oh lu mantap lah mon kita. Tasya. Dan pajak hitam desa kula anu siga pinguin lain tuluykeun jam tuluykeun jadi kapalawargi sadaya urang teh tacan aya hampura lamun can di hampura ku inung jeung bapa ah teh kitu dari doraka jadi lamun dorang ka ti inung jeung bapa naon lamun ceuk peribahasa teh inung sungkul rahayu bapa tangka darajat kurang mau bisa gerendoh salam mencari hampur aku inung jeng bapak tuh tadi malin gitu lain tadi mah ayah gitu malik malik ke siapa jadi urang teh kudu ngumbah dua dampal syukuna inung jeng bapak urang tuh segitu tadi dulu ini inung urang nyapa nyapa nyap nyap jatuh cekainya siapa tuh kan begitu tadi mah anu mata sia ulah kitu-kitu cuy. Wah, panuju wa ulah. Kitu da doraka di kolot eta. Babales langsung. Ayam, ayam, ayam. Benaun ulah. Tah kitu sia doraka di kolot teh. Sia. Mun lain bapa dipeuncit bae. Oh, geus kitu deui. Sia gara-gara nama. Haon aing asup rokok atuh. Sete tunggal mau wudu dia mah saya ini mah urang hiburan mah eta mah gitu sok rek hiburan naon sok sok siap belah dia di Bali ka hiburan belah dia sok atuh tu blocking heula pola lantai ah kitu sete barna jadi mah deh sok rek hiburan naon sok urang nyanyi-nyanyi atau siap hiburan bebas itu penting mah orang hibur di waktu aja mah penting mah PWG PWG ayah datang tadi Satya Pisan mah jangan mau salin kita eh siapa cicing weh aja dong weh itu nyari mah di sini dibayar itu udah letik sini sok atau rek nyanyi naon nyanyi ya gini kan kalau lain pohon diri nyanyi naon ayo dari dorang kasih bapak nyanyi naon ayo teh pelaku naon dari teh nanti ngobrol kan teh sah eta nah kamu lah eta tuh oh eta eta mau kamu nol tentu oh lah wah sah eta saheta yang angkat mati ka mana itu bener sok kusine nak sok kusine aduh resep ben mamang oh langsung we saheta Bye.
Dimu juga aing nya. Loh. Teteh aku aing teteh. Teteh. Biasanya mah kamu usok nyanyi teh gerak. Kamu usok nyanyi. Teh bisa lah sih mah. Aisha pun nggak bisa ngalaku sih teh. Ah, leh mau dibayar sama aku. Ye, sih teh ngalaku, ngalaku iya keningan bahula mah ya lagu keningan. Halo apa? Kamu teteh mau kita teh? Kamu kira? Ya. Tahan. Kang atuh kang kumaha kalau akang memang cinta bilang dong bilang bisa tuh siap bisa tuh cowok kumaha kang atuh kang kumaha kalau akang memang cinta lahan calan mah kawin heula di mana-mana kalau memang akan tabatan kalau jurnalena coba bilang terus terang mini mini di talanya ya maka dinyawai atuh ya maka dinyawai atuh warna wae sudah hayu ngalaku anu duet atuh tah gitu mah adil duet teh duaan duet teh anu kumaha anu kieu geuningan sok kumaha tadi teh oh deui aing tah nguningan mobil nusai aja bayi aduh sok hayang pakan cain teh gitu tah gitu heuh sok gampang gitu kurang cepet muningan mobil nusai jawab gua kan ini kanan ini si teh orang wae beda sok nyilakakeun si teh ya aing mah baheula aya lagu naon kini berat nah papatong lagu papatong heuh si teh berat maju ka lohor papatong nu koneungeun treup naregang naga terjang-jang naga ngagu payan hance kerwasiatan di satu syokma berat maju kalohon siapa gitu siapa bentang-bentang tepuku ya kamu di corona beda kamu gede berat maju kalohon angguran masyakal masjid sholat sadi yasin siapa gitu siapa kesumbang tarik siapa siapa cingin syakir di sektong lebar usia siapa oh papa tong tapi tengah siapa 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 nyata tipat tepihan para prajurit tawiskan
ayah kamu anu sumping kaya karaton. Ayah, berkenaan. Hana dayo. Bisa hak pulang. Pulang, nangka, cek kamu. Campurasun. Saha. Ini gue suara duitan. Siapa gue suaraan, siapa? Saha. Lampung karena ceri. Suara mewah enak. Ya. Syahat. Enggak langsung ke mau payung suara gitu mas. Oh, ayah syahat. Suara gitu gitu kering atau makan engil. Ulah kaget ya karena kalian kau lah. Negara Amarta. Ah, benar ya teh Karaton Madukara. Memang tersalah ya Karaton Madukara. Ah, iya. Kaulah teh kenelan hiji jelema. Anu eta jelema teh katelah jelema pangkolot-kolotna satunya. Kulah sia. Anu sia teh palang sia geuleujan. Eta maksudna. Ayo maksud jeng tujuan yang nganjil mah, tak iya. Ayo teh buka hiji negara, anu negara lain teh nyata kerebenang ku bencana wabah-wabah penyakit. Tak, dikteri selalu lupa, tak. Beja tinu benang dipercaya, eta wabah teh bisa. Iya negara teh bisa waluyanu imulih kajati mulang kasangan kudu ditumbalan ku jelemah, anu pangkolot-kolot nasadunya. Pangalsian saja lemana
Harap naes, untung naes. Tak. Sokor, bro. Masya. Saya kata aep, kali. Aes, aes. Jauh. Itu jelo baru pakai ikat, itu jelo berjadi. Nah. Saha. Jangan lah, si marapan ranai. Yang perasian lo hadir papa ayah insyaallah hadir satu dulu Allah apa ayam gitu sih ayam sih mati nyari ruas ada gitu sih eh nama maksud nasia hei tanya lemah direk di bawah mana tanya lemah ya anu marah lurah semar padaraya teka tukang kaurah ha iya tukangan kau lapis lagi kakang semar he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 h
tereke sing gampang. Eta. Da, kumaha tuh? Lamun eta semar trek di penta. Sing boga aya sopan santun aja. Ieu kakang semar teh lain barang sia. Ieu kakang semar teh manusia. Naon maksud jeung tujuan aja? Da maksud jeung tujuan apa ieu? Kumaha keun atuh? Kumaha lamun di penta ku kaula? Lamun teu ditukeran. Nek ditukeran ku nagara ge moal dibikeun kaula. Kaula. Kaula salah ku pamimpin di nagara, wajib nyaeta kaula. Ngalindungi rahayat kaula. Wios we isi mabdi mah kadeh ieu teh. Hayang lodar kumaha anak di parabat usaha. Neu pelawanan ka mabdi. Bener nagara ieu bener pamimpin ajaran jujur ieu. Kumaha tu lamun dipaksa? Lamun dipaksa kitu carana sok singkil ke leungeun henca jeung ka tu urang pada patutunggalan dina waktu eta. Kewajiban kaulah kang semar. Ulah wios ka jisi mabdi mah sanesna naon jisi mabdi. Sanesna naon wios dipasihkeun ka wios. Teh bener tadi ngomong teh. Diharap aya lapar nanti nolosa hayo kitu bae aya kana pada. Salami ieu Bapak Ting Munus Abdi, Pak. Di mana ku harta mah abdi meureun teu bisa mulang tarimakeun sugan pamelaan Bapak Kiai mah abdi bisa mulang tarimakeun. Pikeun abdi mah hampura. Kasih mau ge hampura kitu, Pak. Wayah teh tu hayang ulah dipeucit. Diurus ti leutik teh. Tah buina moeh deuh jang jang aku dewe. Pak, hampur apa? Tapi balik berikut api ke Bapak. Sok jangan sok. Ayo urut sabuk ku. Oh, hampur terpaya. Ya. Api ke Syami, Pak. Tapi saya mulai hampur apa? Ulah tarima abdi ge meureun ku bari juang teh teh samelan bae heuh jang geu waktu ci meureun mangga pasukan angkot
Mana yang mau diserang orang Arjuna ya? Orang Kapinogawa, ayo maju! Arasa, di istimewa teh aca lah tuh. Di tengah lain apa gitu tak ngerti ya? Mengiritin. Ayo. Getih sorangan, sok coba sirana dambor kulingis, wah modar. Tapi promosikan gitu. Nah, sok ya. Mane sah, can mane mahot kuai di payahan seorang tetaru cingan lagi lagi. Ah, entah. Sok katu tetaru cingan lagi. Ya, mimi tidak tina serbuk, hidung, itinyo. Jadi cai gena, cai naon. Naon sih. Cai kopi, bener gitu. Bisaan, saya tahu aja. Bisaan, bener sih. Pecahkan hese. Itu lah sih emang gampang-gampang. Jadi ingat semua itu. Di negara nama hese. Di negara aing mas, can aja cuma jawab. Mane, hiji-hidinya di jelma. Ya, naon beda, nah. Susu tebu, jeung susu kaleng. Tah. Hay susu kaleng mah nyaeta susu cair sia. Susu cair, cairna diinum ku bapana, kalengna dipake cocoan ku anakna. Hay susu tepung mah susu tipung sia. Susu serbuk. Susu dengkau sia. Eta mah susu tipung atuh, eta nomor 1. Iye mah susu tepung. Naon tepung teh kulat? Hei, sete susu bubuk sete. Lain susu tepung. Taluk teh yeuh. Taluk teh sia. Oh, susu eta lain. Lain, taluk. Wah, bener ye gelo maneh ngatawahin ieu. Taluk. Susu tepung teh susu nini. Nah, sok usia tinggalin nini, sok darah pake kutang susu, nah sok patepung. Ah, itu mau patepung. Sok patepung, sete, oh tepung itu maksudnya, mah. Patepang di parapatan. Gitu, dah susu, nah sok silaturahmi.
Ayo setung lobang ngomong sahayo pada pada. Bakal modar sini na waktu ini, sok. Ayo, sok. Awaskan di cengek pula. Tolong, tolong. Main tolongan, sok. Tolong, tolong. Belum jengkol sini. Tolong, tolong. Marukana benang berunya. Ditanya kan? Ayah saya inta. Wah gelo benar usik nama gelo. Benar. Sing tari kan tu? Sing ayat tanagaan. Shop shop pun. Alah, ayo saya. Jurus naon teh TK? TK, kabarinan, kabarinan tri. Ayo. Mantap tong nyiksa teh jelema karasa tah. Dengar jandela teh karasa. Hai. Iye musuh tadi teh nya. Laras. Si ieu nya. Nuhun. Urang bare dong tingali teun sia. Karasa blok sia. Karasa sia tah. Oh mantap. Bener yang malai-malai ini siapa lakuan anak jika setan dia bayangkan pasukan-pasukan lain cuma salah sahasia ayo maju anjir coba ngirung ayo mendengar mendengar murinya aduh ngirung coba lima mata. Ayo maju siap, woi. Sia, lamun tanah kama eleh aing lamun ilmu cingalihan sia. Dinasti kersah yang kemampar. Iya ini. Iradin Arjuna, eta. Kacana kuyo angin anu dikaluarkan tina paham ya tenawa upar jadenta. Tingalihan sia. Awas akan bahaya kali. Sia sia. Aing guruna. Guruna sia ye sia. Nunungan maneh geus ngajeun sia komo sia. Sok sia kumaha sia nyarikeun. Awas Kang hati-hati Kang ah, paura.
samurang ketika truk kana batu mas ya. Si gelo aya kene kula. Yo kene sia. Ka mana? Ka dieu ka pacilingan deui. Eh, sabar sia. Sia da pitulung urang usaha deui mah tinggalikeun ku aing sabar dipotar ku aing mah. Kata hirupan dalam berdiri pasumuhun kula loba jalma numpi karasep tanggang tinumi kangewa tantos loba jalma tinumi kangewa tanggang tinumi karasep tantos kemarin kayaan di marca pada dua papasangan dalam kulon wetan kidul kaler halodo ngijih pecang kawewek jeng lalaki salah jeung bener adil jeung murka. Tos eta mah kula. Heeh. Teuing dosa naon aing teh kadenao mah sagala rek jadi tuntungan. Tah kitu nu percaya keneh. Anu kapercayaan batur selain agama. Padahal geus disebutkeun rindik-rindik kulit karti cing hareup tinggal winci kiri. Lamun nyah kana raga cing hafal dasar agama. Aya nama teh agama hirup pulang di dunya deuleuh babakalan urang pikeun kangke ka lamahera supaya teu bengkol. Musti mah mere jalan anu bener anu lempeng ka urang ngan urang sakumaha kudu nyaeta ngajalankeun roda kahirupan teh meureun sarua Gusti kudu bener dina real ka manusia sisi marong sareng heuh. Ngomong beri itu siap waih kali. Oh, Mar! Cager maneh, Mar! Ih, ayah si, Mar! Ciri-ciri pipai, hei, cek iya iya. Pulang-pulang suara. Ponok, nafas, na. Kiki cepat, waih, kiki cepat, kiki dan rek maut. Wajeng lo mati, kaya kari sing. Mar! Kumaha? Maneh wayah narek jadi kentumbal di negara Aymar. Eh, maman teh tuh ini. Ini wayah namar maneh di puru dicak-cak man. Puru dipencet maneh teh mar. Ketindang teh dipake piken. Nyeta. Ya ur-aur di karatu negara. Dah. Awak maneh jembulu maneh. Nah, engke bakal dikubur di tengah alun-alun negara. Piken negara orang cager man. Ih sok-sok mangat teh sok maneh kumaha sok kadia tuh dimutilasi kadia tuh sok jah sok mangat teh teh tah sok hese geuning pasrah ieu wah teh hese pasrah ya da rek modal mah kieu da sok rek kumaha keun ge tugas teh enteng ieu tugas teh enteng ieu mah mah hati semar teh sok rek kumaha keun pasrah nyari kulit. Mar, dah pedang mar, pedang tak marta, cara jangan bersulit ni mar. Mar, pedang tak tiari ke sok, ketik kumahakan ke bangga deh tadi. Jelas mar padran ayahnya ta, tinaraga nak keluar, suk mana hiji satria kasep lempereng konek, lingual mukswa saliran. Mar, di pedalaman baik. Mar, eh, cici Mar, ngambil ingat ya. Mar, kido pura-pura aja, pura-pura aja. Manja. Hello, siapa Mar? Mar. Jantungan berenyaknya cincang sama kata-kata siap man asep iu bapak-bapak wanan siap
Ya, semar teh buka budak tilu, budak teh cepot dawala jeung kae, pamajikan teh sintiragen. Cicingna di kampung Sumaritis deukeut tah kali sabaraha kilo deui ka dinya. Suka. Anaknya teh anu hiji beungeut nabeureum. Anu hiji panjang irungna. Anu hiji irungna siga masuk. Pamajikan anak geulis anak raja. Tuh bisa wae tempat tina kumang waduh kita kan bisa wae tina Facebook ya ya saya tinggali tina live Facebook ya disini wae bapak berkumpul keluarga di live Facebook mana tinggali ya. Lain sok gawala mah apa cincirin bapak teh nyayeta ya singjana sengit cawarga ini cawarga kumah antara disusul ya sok kamar lah bener kan sinjang mah seungit sawarga khas ieu nyak sieun mah tah heeh jare tuh ya ampun teh geus sok-sok cing ampua teh tah geuning jol neungeul mau hapeul euy asyam lain atuh bener seungit sawarga jang ieu teh mapan kitu manu goreng patut maharagana ieu mah sukma mah benar aduh pak papa teh naon eta kieu hay papa teh naon aduh pak mesti baheula kasep jadi aing teh kieu atuh papa teh naon eta kieu papa teh hay papa teh pae make jeung pae atuh lupan tadi dibawa ku deunawa heuh nu dibawa maragan aya mah sukmana deuh kehel bisa tuh masuk masa dulu lah ya wah edi wah edah kepai kasep dia wah edah ngawal mesti bawa lah si kakio jadi ayo kita goreng paku kuset dah sok jam iya teh bapak mangi tuh pak dibawa lah bapak teh iya itu tadi tiap di teminta udu dah yang bahaya tenang tak iyo atuh iya bapak iya jang bapak teh ngerasa aneh jang aneh maha bapak kayaan diancam ku denawa siga kiepan bapak teh buka dulu raja triloka di sawarga manik loka buka dulu adi bapak nah tenulungan seketik-ketik acang ka bapak cicingan mene cicingan pisan urang samper kaluhurjang maksudna eh urang samper ka sawarga nya urang sok supaya wah gawah deui rumah gaya pisan jauh sawarga teh naik ojek 40 kali acan naik angkot acan naik beca acan ku leumpangna acan ku hujana acan ku tiiseunana ya, kok itu mah jalan manusia nggak ilmu, deh. Kabeh gaya ilmu, cing percaya kami disorangan, namun orang buka ilmu sok pakai kempikan jalan, benar bukan jalan salah. Tak pakai ilmu, nah, kurang pakai ilmu, sharing gampang. Aji sharing gampang tina segala hal, nah. Gampang tina segala rupa hal, nanti gampang kenangan. Syariat tamah ye alamu teh kaluar nanti bapak ran hakikat tapi nu maha kagungan nyaeta pangeran urang sadaya. Cok atuh kumaha? Cok geura peureumkeun eta panon. Lamun ceuk bapak buka eta panon cok atuh pak. Lajeng ieu sahiyang sukma sajati ngagunakeun ilmu aji sering kau. Dapat tidak segera rupa hal nyata parantos saya di sawar damat itu gampang kan iya terus nanti oh dawala bentak takut lah. Nai akan tinggal yang mana? Di mana yo? Sungai ni tadi mana ya kak? Wah, negara ini. Sungai air pasti cawan gak besi monyong.
Aduh, Pak, bener bapak di rumah kue aku. Kalau di air mancur itu. Lain, ya. Tuh, tinggalin pantos sawarga, nesekah tinggalin kemana. Bah, rumah asuk dari gembok itu. Dipripasi, di rumah sasaha. Baru ngajaga anak-anak, nih. Kewesat paman, kewesat belum. Ini dalam kabar rorok ya. Tinggal lihat tuh siapa apa tuh. Oh, masuk baik. Mari pir pelan. Anjir. Kehel. Jangan bener, bapak ai bener. Kayakmu masih segala rupa nanti gampang aku. Yo. Nah, masuk. Tong dicopan tanah kada di pasar sawarga ya. Tong dicopan tanah si gudang ya. Ayo ngari sawarga lu. Ngari sawarga yang tidak dari. Ayo sawarga. Ini usah kereta dua apa ya. Mata. Coba padieu tadi. Yang teu aya kahidupan pisan. Ka mana dewa-dewa? Iseun kieu nya. Urang ka kamarna si Batara Guru we urang asup. Kadieu kitu jalan. Naik diri deui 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 aing teh. Ah, iya. Dan bening araraya ditujuh obo duaan. Pegawaian desa. Teu payu saya di ratu teu giling aya di raja siapa pegawaian desa. Matur ka cimah pangabar teh sunan. Moal diterima lepuk. Haah. Ieu teh disebut potai, disebut care lain tapi ninggalkeun raga badan. Walah, naon teh teh Pak? Heuh. Tagana mah di dieu mah supana keur kakalayangan di Marcapada. Hai. Ngaturkeun sima pangabaktos. Deui. Naon? Moal ditarima si teuleuk. Nah, kunaon? Ieu teh disebut care lain, disebut maot lain tapi ninggalkeun neraka badan. Allah. Oh, si ieu si cepot ngiatkeun utang. Tekau-tekau ieu mah. Kawarung kiraanan 2000 teh dibayar-bayar 2 taun tah. Kawarung teh sawarna teh yang aja. Teu payu si ratu teh ngining aya di raja syah pagawean model kieu. Hot, abdi. Tamalah. Abdi pelan, eusian heula tah. Wayah eusian heula. Ieu bapa rek turun rek mudak dina wanu tadi. Usian kumaha maksudna? Eta bajuna dilepasan. Lain. Kumaha maksudna ieu bapa? Sok hareup ka dipareup. Sok ka payun ka dinya. Hareup ka dinya. Oh, ngarti. Nah. Tah dipayun bapa tah. Dawalah hareup. Kumaha ieu teh bapa teh ditata dia sarana nih. Turutkeun we atuh kan. Sarana neh ieu sok ieu we. Gerah usian etaragana aneh asuk kena etaragana sok wah aing iya iya aing dulu ngena kopat ya cita-cita akang mati cita-cita di bagel lain yang jadi raja iya iya ta laksana atuh lanceuk ka lanceuk adi ka adi wah tu bisa tu bisa tu bisa ya akang mah asuk ka itu aki-aki itu lanceukna boring kaya ngadinan boleh itu bisa hai kadiyo mana kadiyo kaya ngajaran dengan opat ya kan kaya ngajaran dengan opat kaya ngajaran dengan opat kaya ngajaran dengan opat kaya ngajaran dengan opat kaya
kitu ai kitu ai ka dieu kuring ka dinya mah ba kitu ai ngan di situ dulur kancut datu apa ka ditu lancuk ai ka dieu sete ai sia atuh kenapa ka mana we abus paling sama ka dieu juga usahkeun sama buka duit hantu di apa ka dieu ai ka dieu ta siapa ditu bisa balik nih tadi tuh madon pasnya gitu cewek sok dina waktu ini gerak nahan nafas anu kuat nafas 5 menit anu asupnya takka bataran bunuh raja triloka sok racing pak kuat sok, kuat nafas pak kuat kuat ya hiji karakiji atuh acan atuh karakiji cingih lah hiji dua tiga sok 5 menit ya tak karena bisa menit kira 5 menit tapi kurang 2 menit emang gagal tuh aduh aduh siapa kena ketek tonger ya tuh nah bisa dituluin kan so 4 menit 5 menit masuk dawal aduh gini buntan paralun saya kasih cuma waktu nih mah diajak pun bapak ngaturkan cuma pengabak tos naon pake Gasya, kapelan asuk siapa? Tak itu nafas na ponok siapa? Balik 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 lah, mau balik lah, Siapa apa jalan balik kau ya? Siapa lah itu? Balik ya, tuh meninggal. Siapa lah? Siapa nggak siapa? Dari mana? Jeh, balik mau, reang bilang siapa mah? Asuk siapa? Balik tuh. Jangan mereka kena uang tinggi di bapak teh. Mau kaki-kaki model gitu mah. Ini kita lihat. Aduh, kita kolom kursi. Nah, mesti pakai kemana? Tinggal lihat tuh baju jeng. Tah, ini. Itu Asia tuh. Itu kita doin siapa anak dewa kaya hafisan pasti tata di anu menangan wasuka ditu aku lu support tuh koream tingan lu swayah naya nama ulah pasya doi nawa doi dewa nu lain gitu ayo nuk dia payu itu kau widadari payu wah beres tenang lagi ini punggung ting seperti mah payu ayo kau widadari tiba ulah cek buka kaboko ayo cok wayah nanti nama kuenah paragon geus ganti tinggal suara ganti. Nah, mun suara ganti. Mah ganti napa? Direhemkeun. Sok dawala. Sok bae lah dawala. Sok, bisa da dawala. Kaula nun kaula bapa Semar Pandaranaka. Benar nak anjir apa cing pisan maneh pun super op pokoknya mata suara ayaan itu sehingga bisa suara petisan sehingga nabi pun nyeples pisan sok maneh cepot tong asa-asa tarik deui pek sate sada iginya tuh tinggal lihat tuh sada pisan aing aduh sok wayah na ayeuna mah urus ieu sawarga jang sapeueun ya sok pan cita-cita geus na poe paling geus ya ai bapa ka mana
bapak marek turun deui rek nyamper ka awan mobil. Siga nama geus ayeuna mah geus ka kerajaan deui kerajaan. Kurang tepungan ku bapak sok keun ka kawah Candra di muka ka ayo ke mana jalan kakang Panjin Rada ngo GPS aduh tuh karatona kaditu sok sok ayo ayo aja trilokas kedaya maku maha budaya di kampung sikap iya kacau ayo lain ku ahli makacau deh kita kan lain ke ahli makacau deh si dawala menggelok itu ayo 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 kan seriusnya kaya di negara parang kubanya kita yadeng nawak anu nyanda layang jamu sekali musadalan raga nasional eta patih nagara parang kubaraja patih ngarang tep senopati pakasih kubaraja ingkang raja kubaraja dan kanu parang tos ayah di karato sampurasun kan hai siani yang masih barengan terjadi berhasil-hasil yang sempurna ya kan beres ayo si semana kemana ayo kan ayo ayam jamus nakal harantos kamu kusagayana di si semar karetna dua jelah yang jamus sekali musyada karetna kena kadalada iya malu di pekaharap pisang iya anu ditunggu-tunggu di pekaharap urap layang jamu sekalimu sana lambang agungan negara Amarta etak uji-ijina lambang agungan tiyati asa ukur di negara Amarta buaya kambarata iya syukur banyak kumbayangan bisin naik duit sabarahan dibikin kuai reketa haraton sebelah negara dibikin kuai sok asal yang keshasil dina waktu ini saya kejelam matuan ngadung kiewe pagawean tesya ayah ya wai
Siap-siap. Ayangnya, oh aing siap. Hah? Ini. Kalah kuang siap di siga gitu, nah, siap era siap kurang minta kampung, aing. Hai hai. Tabur. Sok cari ke mana? Sabur kakak, sabur. Baru karena di luhur candi usian penuh gelong meren. Enggak, harus tenang, terima kasih. Okyen, ayah. Cak kita kang panjirada, bayar sedaya. Lamun katincak perlu ditek, sok siap. Tuh, biji dua, tuh katincak dia urang tek siap. Bayar nak perlu tek, ah itu. Dia raja juga dia yang ulang. Sok, sok. Namun aing kilo katincak di teke baik siap. Katincak siap baik siap. Hadir siap, hadir siap. Bukan, sudah nampai maaf. Nggak pake trok ya. Tarik-tarik coy, sudah nanti kepe. Ape pepes ke luar. Jauh mulai dari Subang ke ini, Mbak. Pakalu dokter jalan. Itu dah. Tidak itu cina itu terber. Katukan kalangan karep, Mbak. Ayah saya dah itu ter. Woi, ai jadi pohon deui we. Eta da main rudo wae atuh. Eta teh pabeli jengker ai mah. Kang kang hayo asyuk ka. Datang-datang ngeweh meja weh naon siap. Asya-asya. Ya, tanyakan ke dalam mana nulengena opat mah batara guru. Hai, tunuh tukang siap. Hei, hai, dati siap. Tak apa hainya narada-narada teta. Kang, gening ayah nunga syupan kang. Kumaha yang orang meres tapi saya balik dari tak. Paya. Kacak-kacak tuh ingat rumpah teh. Aing ketinggalan. Ini cik. Kusolot aing teh cik ingat rumpah teh. Rumpah tuh lah tarik-tarik tuh. Oh ha ha ha. Ayah entuk datang beril. Yeh, saya teh. Pamali saya teh. Kasih aja buat entuk teh. Kain tok. Masukan teh. Suka teh kai, oh mana? Iya, cepat bisa bisa. Aduh, aku takkan semat. Wah, iya. Ampun kakan semarah pun kau lah. Lain kumpung-kumpung teh, lain jadi raja trilokan. Tapi hati
tekuat hayang nyokot layang jamu sekali usaha hayang ningali sakai lui kaulan esta dihampura coba balikin kula inawah koyna dibalikin kakang semang mahasya tegeng si silaturahmi jeng aing nah syate era silaturahmi jeng aing abong aing orang kampung abong kanu teboga abong jelema teboga abong maneh raja triloka bejeng itu nutukan naon syah geus bosen jadi raja loba kemen wayang jadi raja mah syah lain syah hungkul. Oh, pakai menu yang jadi raja kasut juga lo jadi tukang. Kesahagiaan. Di pedaran kau ingat yang kiri dah ngomong gelo gelo. Sok sih, payahnya balik dari lamun tersanggup jadi raja. Sok, tuh meja kain rek diganti kau ingat. Sok, ya di mana pemimpin teh ulah ningali sebelah mata karahayan. Abong raja Triloka, abong aing orang kampung jelema leutik. Si Togo ke sarua usia kudu di silaturahmian dan dulur siakene dan lancek siakene aing ge lancek siakene iya komo kalancek komo kalancek lain deungeun-deungeun sia sok balik deui dina waktu ieu jang kalaluar jang jadi raja teh sate ulah gengsian sia. Aing teh dulur keneh dulur lain deungeun-deungeun sia. Hapunten kaulah kakang Semar alus. Paneh ngenta di hampura teh alus ngan leuwih alus dewek anu ngahampura. Aya kitu kalau teh sate. Supaya meunang teh pilih solangan tapi bener kitu teh. Sok. Lamun ayeuna mah dina waktu ayeuna mah sok jalankeun roda pamarentahan ku jalanan nu bener. Ya layang jamu sekali musada ku aing dicokot deui daya mah nu boga nagara mata. Naon maksudna mararana salah ku raja Triloka? Pake jeung sagala hayang maling sagala teu meunang. Maneh teh salah ku raja ku nyontoan nu bener tahanapeun karahayat. Ya kitu ya. Heeh, babeh hayang kieu aing, babeh aing teh bangga aing. Bisa nyarekan raja gini. Bisa nyarekan raja babeh aing mah jelema leutik teh. Ya. Bener lalampahan sang hiang sukma sajati teh urang cekap bae we dukit ka dieu nya. Geus jam hiji sia teh. Apun dan sok pilih-pilih ayak kalapatan dan kaluruputan dan diajar kenek deweknya dulu jauh tina kecap saya dulu orang kukas tina waktu ini waktu kembang pinetik senibaran sari tutup lawang sedotak jadi untuk kesanayana Rupina masa jadi secepatnya sakit mudah-mudahan tongkongan singgah tertungturan apunten fisik kering sempat kaca di dami yang kau beriman memilih setelah kalopatan menjeng kantun menjeng patepangli dina sane suatos fisik kering sempat kaca mundur diri amin mundur amin tukur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.